சோனிந்த சொந்தம் பொம்மா சந்தம் ஒம்மா அதையன் சே அதிதில்ல சொந்தம் பொம்மா Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah wa wa'ada alaihi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله مثل أجر شاهد وقال شيخ تجود السبقي في جمع الجوامع resepna kuri kasurade sabab pahala lahirna kiai kami calon-calon ulama lamun anu cicing ke pesantren paling ngahuleng kata cina cicing di pesantren nanti ngeseh tajudin Masya Allah Masya Allah wa syukrul mun'imi wajibun bisyari Al-Mukarram pengatur waktu berlatar acara mukusim kuri dihormat in khusus Sahibul Bait kersana Bapak Haji Iwan sedang Ibu Hajah Fatimah anu jadi sapa simkuri bisa hadir jengki Salman bari telat-telat oge sabab yakin anu hadir lain merindukan Asep Mubarok tapi merindukan Salman Salman ngariwat awewe sing jerari Aing ngaliwat marono sehingga ayah dendam ke aing ke tahun itu berarti tahu wajar pernah ngasaan di kepret sorban aing Alhamdulillah hakikat izin Allah bismangi genurang bina peting iya bari hebat na ya Haji Iwan pagi ke bulan Safar di mana-mana jarang hajat bulan Safar. Kahayang teh jelema teh areling seperti Haji Iwan. Supaya sabar aing bingung. Atuh eueun hajat-hajat acan Safar ngukur di dieu. Disuka aing ngahuleung deui. Tah eta itu mah bawa pemasuk. Kata aing gaji henteu. Di mana teh aing meunang. Di Mekil. Jeung Ramdan ka polisi halus pada mah teu wae jeung PSBB ka ngaji di dieu mah teu wae corona di dieu mah hebat dia polisi aya kurana ka surga jeung seragam-seragam hati jadi saksi ketika diberi jabatan rek dipake naon eta jabatan cek Allah di dunia aik nganterkan maneh ka surga eta seragam apa rek nganterkan maneh ka neraka kabe nu bener jabatan nu bener kedudukan bakal dipeta pertanggung jawaban di hadapan Allah ternyata Kang Ram dan tugas di kota santri di Surade pan kababawa jadi kiai sabab dua poe kamari kuring dibatalkan di Bogor atuh ulah ku polsek
temenang aya raramean itu Yai Dangdut ada raya kan goblok. Saya polisi pisur galak ieu. Dan jadi gerok wae di akhirat. Mun aing di heula. Mun urang dan di heula wae na aing gerok. Ulah palaga di akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngerti ya Haji Iwan. Kepengaruhan ku masa-masa lampau kan baheula mah ulah hajat ngawinkeun bulan Safar. Kawin anjing kan goblok nu kitu. Coba apa ya sejarah ya Siti Fatimah kasidina Ali sasina on nikahna pan Safar. Ternyata turunan-turunan anda jadi pejuang-pejuang agama para habaib incu-incu nabi nyebar di mana-mana para pakar paling loba sabadana Yaman Indonesia diperhitungkan menjadi kotanya para habaib. Subhanallah. Makanya kabeh negara sadunia kabeh ngincar Indonesia. Sayyid Abdullah Mubarak guru besar Al-Azhar Kairo pernah meramalkan bahwa Islam akan muncul kebangkitannya adalah di Asia, di mana? Indonesia. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi helah naik takbir lagi. Nah, mesti jabri biar gila baca yang gitu kalau nana gila. Jadi harus diperhitungkan Indonesia teh seluruh dunia ngincer terutama Yahudi ngincer Indonesia supaya Islam terjadi bangkit tadi dunia gara-gara di Indonesia bangkit. Sayyid Abdullah Mubarak guru besar Kairo Al-Azhar bahkan nyieun penelitian nah sababna Islam dina hiji waktu bakal bangkit di dunia menjadi negara adikuasa Islam di dunia bangkitnya di Indonesia nah sababna diteliti deui. Lamun Pak Haji tawaf ngelilingan Ka'bah ke haji ke umroh tawaf aya yuk rukun Yamani aya rukun Syami aya rukun Iraqi eta teh rukun Yamani orang Yaman kiblatna ka pojok Ka'bah beladinya lamun salat di Yaman. Rukun Iraqi orang Irak ka beladinya kiblatna ka Ka'bah pojokna aya. Ternyata enggak ada rukun Indonesiawi eueuh rukun Indonesia. Sementara mayoritas di dunia jumlah Islam terbanyak di Indonesia. Begitu diteliti, ternyata lamun umat Islam sholat di Surade di Indonesia ketika kiblat lurus kiblatna ka panto Ka'bah takbir. Kurang sholat di dia kiblatna lurus ka panto Ka'bah. Subhanallah. Makanya tiap tahun Indonesia terdengar dengan terkenal jemaahnya ribuan. Mencari umroh tiap bulan negara batur eleh. Makanya Indonesia tuh bisa disangka miskin ke orang Arab. Benghar Indonesia. Nu ngantri jamaah haji nak daftar tapi kan nunggu 15 tahun. Benar tuh? Bahkan lupa lo bana belanja ke orang Indonesia di Mekah. Berarti lo bawa duit nih kan? Soalnya yang ngadon nongkrong di toko. Yang kadele lo bawa duit. Padahal ngadon di foto ada di toko Mekah. Itu belanja-belanja aja nih sepeyak gitu. Eta gaya na Indonesia. Jadi kiblat na umat Islam lamun sholat di Indonesia orang keur sholat di masjid musala eta cek Syekh Abdullah Mubarak lurus kiblat kita ke pintu Ka'bah. Makana teh aya rukun Indonesia di Ka'bah, aya ge rukun Yaman, rukun Irak, rukun Syari. Ye kumulyana orang Indonesia. Bahkan para aulia diturun-turunkeun di Indonesia. Subhanallah. Duriyah para habaib, duriyah Nabi diturunkeun di Indonesia. Bahkan nu mere usulan bendera Indonesia kudu merah putih ternyata dina nyempikna incukna Kanjeng Rasul Al-Habib Idrus Salim Al-Jubri anu lahir di Tarim Yaman terus hijrah ke Indonesia di Palu Sulawesi Tengah nyimpen Habib Idrus pendak sareng Rasulullah Rasul mere pesan di mana Indonesia merdeka bere bendera kebanggaan Indonesia warnana beureum jeung bodas merah putih adalah pesan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takbir sallu ala Nabi Muhammad. Makanya Cek Sim Kuring sering ngajelaskan Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ulama, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung kiai, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ustaz madrasah, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung santri, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung umat Islam. Betul? Betul?
makanya BBA kan orang pameran Indonesia sabab lain gratis pameran Belanda, tapi Indonesia ditantungkan ku para habaib, para ulama, tetesan darah jeung ngalepaskeun nyawa demi Indonesia. Sallu ala Nabi Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik. Hidup Indonesia. Ya lu kumis aduh manis sorangan gak balus. Karena calon-calon ulama di dunia akan muncul terbanyak nanti dari Indonesia. Anjir, ceng, ceng, anjir. Beda ya calon-calon ulama. Beda banget-banget jomet. Aduh, tenang-tenang, udah ingetin aja jomet lah, bahwa lah. Waduh, proyek nanti cuma di kobong gua ya. Nah, asal ngadeng yang sulit uncuing, weh. Nah, ada payah, weh. Proyek. Apa yang ngomong gitu ya? Ah, itu. Itu tadi. Satu lagi dia keberkahan pengajian, kalau Allah dilungsurkan ke Haji Iwan sekeluar ini. Kalau Haji Iwan ngayakin pengajian, lain temampu ngondang yuk ting-ting. Lain temampu nyin wayang golek. Lain temampu ngayakin hiburan agar-agaran semalam suntuk. Mampu hen kebayar. Tapi kono diayakin pengajian, sabab Haji Iwan jeung keluarga hayang aya pangajian. Naon pangajian teh? Harga. Kono diayakin pangaosan, sabab Haji Iwan sekeluarga hayang boga pangaos. Naon pangaos teh? Harga. Harga bisa di hadapan Allah. Makanya setiap jalma nu ngalengkahkeun suku ka majelis ilmu, berarti eta jelema keur neangan harga di hadapan Allah. Makanya sing saja jelema nu ngalengkahkeun sampean ka majelis taklim, silaturahmi jeung ulama, ngadengkeun nasihat, didoakeun ku kiai, ku ulama, ku guru, maka balik nanti pangajian bakal jadi jalma-jalma anu boga harga di hadapan Allah. Amin. Makanya disebutkeun pangajian, pangajian teh tina pangajian, ai pangajian teh harga. Disebut pangaosan. Tina kalimat pangaos, ai pangaos teh naon harga, aya harga di hadapan Allah. Makanya mahal pangajian mah. Lain harga duit na lain. Eta mah geus kaitung wae eta mah geus tong diomong eta mah. Nyah geus dibeungkeut tadi ku Haji Iwan. Akan beja tadi ditambahan tadi ngomongna kitu. Cici Iwan, Iwan Haji Iwan cici. Naon mahalna eta lengkah suku beurat. Pangajian gigireun imah pan puro-puro pedeg wae teu teu ini. Alasan ada di imah ke kadengnya iya, maaf, iya di imah kadengnya pengajian, tapi mual boga harga, sabab perjuangan jam pengorbanan. Bijil dah harga, tak ya perjuangan jam pengorbanan, perjuangan nana naon, ngalengka, suku, kamajlis, pengorbanan nana naon, ninggalkan dari pikiran sepi imah, sinetron ke raramena, ceng pikiran iman teh, iman kurang, lah sinetron mah isukan ayah, ayah deui, tapi jam pengajian, cantang tuh umur aing panggih, jam minggu dan nah, minggu hari. Mending ngaji lah iya nama tanya tadi jadi harga dah di imah GKD ngecici maaf mau menang harga hari ilmu mah menang lamun bener usuh ngade ngekenan pandi imah ngade ngeken bayi panon dulu kena pipi sok aja gitu aku putih dia mimiti nah salah kisya ya tak gitu awas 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 yuk kurang kejar harga di hadapan Allah. Makanya lengkah urang sing jadi harga. Amin. Uih nanti dia sing jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, duangkeun ya panganten Neng Yulianti S.Kom. Sarjana komputer, komunikasi, komputer apa komunikasi? Komunikasi. Endang Rusli S.Pd, sarjana pendidikan. Sungkuring S Kas Sarjana Kastrol sabab di Kobong ayam akan 200 Kastrol kayak cuma tak asal hutung terus kayak kuring pernah kuliah ceng bager kasep kuliah di mana di UGM alhamdulillah Universitas Gigiren Masjid jurusan kokol aja yang bedung alhamdulillah doakan ya pengantin baru makanan disebut terbaru tebaruna Yulianti endang ke bunga orang abu ngiskaro kata pengantin bari barimu depan di dia maksakan nyengir pas Senin jatuh tempo ya tapario bayarin
antar maksakan we sirihela balik we ka imah lieur deui duit jang bayar motor ti mah insyaallah sing kabarean utang mah amin da urang butuh doa duit teh nasir hawe we mangan duit butuh duit ongkoh butuh doa pun butuh atuh kuring jauh-jauh ti Cikampek daripada di imah lo bahu ulang-ulang hutang-hutang susu dikai mending ini kadiyo mudah-mudahan di dia orang menang amal kayak kuring balik ke dia bawa aduh doa just dong dia omongin temen mudah-mudahan segala rupa permasalahan urusan jeung dunia mugia Allah sing gampang mereka gampangan jang urang pikeul minyak hareupanana terutama jang urusan akhirat urang sing bebere istiqomah di ngajalankeun ibadah kumaha musim-musim wabah ke musim corona geus moal jadi halangan sabab gede keneh iman we dina hate urang leres teh pemirsa para alim ulama para kiai para kesepuhan pangkeran jeung kuring hapunten kesepuhan ka pangkeran hapunten jadi suul adab ya simpulnya doana mudah-mudahan di para kesepuhan para ulama para kiai sini para jantan yuswa naku Allah SWT sini paparinan sehat dohiran wa batinan tabi-tabi barokah ilmu garampang rizki cinta-cinta nasib dikabul ke Allah para putra turunan nasib saroleh soleha para santri santri nasib istiqomah amin dilusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri dilusus pun dulu Kang Ramdan yang selalu setia mengikuti aku kenap kemanapun aku melangkah beliau selalu ada alhamdulillah di maja ayah tukang ngenai di iya ayah deh di iya ayah tadi ngopi ayah Kang Ramdan sing sehat kan ya, jalankan tugas tapi tetap dengan satu tujuan kita niatan ibadah mudah-mudahan Kang Ramdan sing disehatkan ku Allah amin tetap jaga ulama jaga kiai hadirin hadirat rahimakumullah kisalman buntan kisalman disebut-sebutnya tapi itu didoakan urang doakan sing panjang yuswana anjirnya kacapean namanya Witi NTB Nusa Tenggara Barat 2 hari 2 malam di NTB langsung jalur kadieu doakan bae sing dibere jag-jag Allahnya siapa kurang merindukan suara emasnya alhamdulillah 2018 memecahkan rekor di Iran Teheran Iran juara satu internasional atau kayak memuncul di Surade di dia ya Singararan tuh dan ini terkenal tiba-tiba Surade matu kiroatnya Masya Allah ini terkenal coba muncul ke langsung sampai ke internasionalnya jadi kebanggaan lemur urang gibarkan bendera di dunia gara-gara tina kiroat hayong tiga dua putra gitu ibu di pesantren gendut saya ngimpi siapa yang buka budak bisa ngaji Quran kiroatnya yang halus di pesantren gendut sana aja melak lamun sana aja melak lamun dina non dina sugan buahnya gak mudah-mudahan dipupuk pake meren hasilnya gak barangkali buka polenang hulu malah hasil pesantren ke nenek slo bapak pesantren Quran di Jambang alhamdulillah doakan anak kurang mau ngisi bisa roleh di Salman sing sehat ya banyakkan Yusuf anak Allah sunnah ta'ala sabada salam alihtiram puji syukur sanggakan ke Allah sunnah ta'ala rahmat wa salam kau jangan begitu tetap salah lewat nak Allah dilumsur ke junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada turiyah turiyahna kepada keluarga kepada sahabatna kepada tabi'in dan tabi'in kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna khusus urang hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masih kengeng syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ari agar nikahna parantos ditanya iya tos dua sasi tos dua sasi langkung alhamdulillah berarti tepat ya syukuran sabab syukuran mah kaitanana jeng nikmat berarti geus kapanggih nikmat nah karena disyukuran atau heueuh kaitan syukuran jeng musibah heueuh can pernah ya ibu-ibu datang ka imah yang ngaji wayana kin magrib diantos datos ngawuduk tos masak bade syukuran syukuran naon alhamdulillah salaki tidak gor awewe cekeken gitu mah syukuran jeung nih jeung nikmat dua sasi kapengker ye Neng Yuli sareng Endang tos ngalaksakeun akad nikah
disyukuri ku pengajian, alhamdulillah. Karena disyukuran sama wis karasa kanikmatanana, nikmat naon ecek endang teh nikmat Kang Haji, ayeuna mah tos dihalalkeun, abdi nyanyana ke Yuli ka mana-mana ge teh aya nu ngalarang. Agama ge tos ngesahkeun, ngahalalkeun, alhamdulillah. Disyukuri ku naon? Ku kegiatan-kegiatan ibadah. Komo ningali kana kalimat nu aya ngajeblak na undangan, dengan memohon rahmat dan ridho Allah kami akan melaksanakan syukuran pernikahan putra-putri kami ieu nu hajat aya pamenta. Jadi undangan lain sakada dicetak dibagikeun, kuduna dibaca heula ku nu hajat. Hajat rek naon urang teh, hayang naon urang teh, hajat teh hayang meunang rahmat ridho Allah. Dieupanan ku pangajian ieu eupan cocok. Di mana di hiji tempat, di hiji majlis, di hiji imah, di hiji lapangan, dibacakan ayat Quran, dibacakan salawat Nabi, maka kontak Allah nurunkan malaikat rahmat hadir ke eta tempat. Rek naon ngabagikeun rahmat jeung ridona Allah. Komo nu boga tempat nyadiakeun urang nu hadir balik ngagembol rahmat. Mawa magfirah, pangampura ti Gusti, ti Gusti Allah, dieupanan ieu pas cocok eupan. Ulaya bangga jeblak na undangan dengan memohon rahmat dari Allah kami akan melaksanakan syukuran pernikahan putra-putri kami. Aidi hanap blang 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 blak tung ting tung tung malam kahiji malam kadua datang mal malaikat malaikat rahmat datang mal sahadu datang RT RT datang bisi rusuh Ramdan datang bisa kerusuhan subhanallah ya pan anu kacira alus tadi upadan ku pangajian jangan datangkan rahmat yang ridona Gusti Allah sama sebagian ulama ngamanan syukur teh bimakna maqamu tu walimah adalah tempatnya doa lamun ieu walimah resepsi pernikahan sabadan akad nikah terus diayakeun kegiatan ku pangajian maka cocok eta kegiatan jang mondang malaikat rahmat supaya nu hajat panganten anu hadir sadayana kabagian rahmat sareng ridona Gusti Allah upan diupanan kunu alus disyukuri ya nikmat alhamdulillah. Sabab syukuran kalimatna syukuran berkaitan jeung nikmat makana tadi saurus eta judul bahwa syukur karena nikmat Allah hukumna wajib menurut syarat wajib hukumna syukuran karena nikmat insyaallah terutama ndang panganten sareng Yuli mana tadi Yulina aya Yuli oh aya eta diumbeur ndangna mana ndangna nah ngarana eta esok ka pajauh kalian mun bisa maduan yang salah lagi ndang heh Yuli nikah teh ibadah cek baru dak santri di bantar peuteuy itu ya di Cidahu cek baru dak santri di Cidahu di Cibitung nikah teh ibadah spesial neng Yuli lamun ngomong spesial sok inget kana martabak cicing lah budak peuteuy cicing lah cicing dia si Yuli ek di mos saya di orientasi jadi martabak kamu ingat karena martabak ayah ingat martabak spesial paket telur Yuli jadi nikah deh ibadah spesial paket telur dua telur nah Yuli dan nikah deh ibadah spesial rasa kacang sudah bias cek budak santri di Cibitung bari heureuy ka budak santri di Cibitung ibadah kabagi tilu kategori hiji aya ibadah capek ibadah nyeri dua aya tilu aya ibadah nikmat hiji ibadah capek naon haji umroh capek capek asep capek teruskeun ka haji terus ngajalankeun haji umroh fisik ibadah haji teh keur mah ongkosna mahal resikona nyawa fisik tapi anehna anehna naon teh anu kapok balik teh mah kahayang ka ditu deui. Sok aya butang ku Pak Haji Bu Haji anu geus umroh anu geus haji. Ibadah haji teh umroh fisik capek, leres capek, toak ngeulingan Ka'bah pan anu 2 jam eta toak. Teu salih jamaah haji keur toak wafat sababian teu kuat fisik ngabangkeun ragreg katincak kalenya. Encan yang hareupan saki sofa marwah teh 400 meter, bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih eta leumpang. Fisik encan yang hareupan barang ulah usto aqabah. Pantes aletik babet atanu mabet batu tenepi-nepi kalau kasih lah batu lu bocor ada kasup kasedekun siun deket dihanti kajauhan aki-aki mabet
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rajman lis syayatin wa idho lirrahman. Kenapa? Kena ngebeletak puluh batur bocor. Leheng jamaah Indonesia masih kena arah rapi, batuna laleti. Sok ningali orang Afrika, Asia Timur, Asia Tengah, Masya Allah, payung di babetkeun kana tihan. Sapatu, sapatu, Allah, benar. Indonesia mata batu laleti geus diatur. Geus pisik deui wae ku paseren-serenna, teu seutik nu wafat. Makana lu rek nganterkeun jamaah haji, jamaah umroh sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot. Nu hajian make baju bodas-bodas nu maot. Nu maot make baju kain kafan boeh leuseuk. Nurek hajian di daratangan nu maot. Di datangan di layar, nurek hajian dicengcerikan nu maot. Dicengcerikan. Nurek hajian dialanterkeun nu maot. Dianterkeun. Nurek hajian naik pesawat nu maot. Teh ka pesawat pribadina. Pasaran Airlines. Nu nganterkeun hajian teu milu naik pesawat da teu daftar haji. Nu nganterkeun mayit milu naik pasaran. Teu dasar yeuna. Ulah RT Kiai geus yeuna. Coba diisukan aya ustad diwat gotong rejeng paksa. Asupkeun kana pasaran haji. Teu ustad geus rupa. Dilejek pasaran haji. Cuma ditapodara aing teu heula. Sieuneun ustad. Nerek hajian bakal bahan menang pemeriksaan di bandara. Kesehatan dicek deui, visa, paspor diperiksa, perbekalan diperiksa. Oh, lulus, paspornya asli, visa aya, tiket geus komplit, dicek kesehatan sehat, lulus eta siap calon haji calon umroh. Menang kanikmatan. Kanikmatan naon? Nyampe ke Mekah nikmat bisa melihat Baitullah, bisa sujud di depan Ka'bah. Nikmat di Madinah bisa membaca selawat di depan makam Rasulullah SAW. Tapi bikin rocet sarana, paspornya palsu, pisah can ayah tiket can meli, dicek kesehatan ayah penyakit, di cancel pemberangkatan anda, gagal ganti jadi poe eta, wirang ieu si calon haji. Balik deui ka lembur. Wis mangges, tata kana salah lembur, isuk-isuk nganterkeun, salah lembur lu nganterkeun. Aye magrib kurinyung balik deui. Cek tatangan asa ku tereh di Mekah teh. Wirang. Nya kitu deui mayit bakal menang pemeriksaan. Di mana? Di bandara Alam Barzakh. Kubur. Al-qabru awwalu manazilil akhirah. Kubur adalah pos pertama untuk menuju akhirat. Fa inna ja minhu fama ba'dahu aisan. Lamun lulus di pos pertama, mulus kadituna nikmat di yaumil mahsyarna. Tapi lamun rocet di pos pertama, hati-hati mungkin ripuh kadituna. Bakal menang pemeriksaan. Nu mulus syaratna hebat maotna husnul khotimah bawa iman Islam menang ridho Allah. Heh keur hirupna di dunia loba maksiat dosa tapi manehna tobat menjelang kematian tobatna husnul khotimah tobatna nasuha ditampik ku Allah disambut oleh malaikat munkar nakir bagaikan raja dimasukkan ke dalam istana. Subhanallah. Tapi pikeun jelema nu rocek persyaratanna. Maot teu kabudu tobat. Teling-eling. Delingan ku kiai keur hirupna ngalawan. Masing-masing kiai. Ya Allah, gelepek paehna teh mabok. Ngisep aing bon. Joblos. Komik make teh kebo dicampur. Ya Allah, gelepek paeh. Teu bawa iman Islam. Nah, sabab aya keterangan ketika aya hiji jelema nginum arak, maka imanna diangkat ku Allah. Berarti lamun paeh keur nginum arak teu mawa iman. Eta nu bahaya, aya galepek langsung dikubur. Tujuh lengkah nu nganterkeun balik. Si mayit dihudangkeun deui sabab bakal datang pemeriksaan di munkar nakir. Begitu diunggahkeun dihidupkeun deui di jero kubur. Mabokna aya keneh di jero kubur. Gimana ieu para roek euy? Nengan batur. Atuh dihudangkeun mabok keneh. Datang mun karna kir, wala mun karna kir kana kitu. Marot buka. Tonggalak-galak teuing ah. Geus weh. Teu nyaho teu sadar eta mun karna kir. Das. Ieu teh naon? Naon sia? Saha pangeran sia? Balak mun karna kir, teu percaya.
Jogja adalah pan. Gua arahkan untuk mau iman, man. Ayo. Sampai lansia. Nah, cek mana ikan. Lila gak uleng siapa bakal hula. Bapak langsung. Hancur hulu awak nama beskap tujuh lapis bumi. Pai. Ulama nadijat juluduhum. Badalnahum juludan ghairaha. Ketika si ahli dosa disiksa, dihancur awakna, diganti ku Allah ku kulit daging anyar, celegedeg hirup deui. Lah sababna bakal narima proses selanjutnya. Wa ma nabiyyuka. Salah nabi sia. Duh, syahadat. Aduh, mana hawa eta aibon masih geuna aja. Jeung komik. Hari kaman uker rame dia musa dek nah cek malaikat dia cek ikut hari ayo ngarep-ngarep ayo ngarep pagi bapak genai bapak dei hancur jenak gedek dei wama imam uka salah imam anjir itu jelas satu imam nu mana ije mun lohor mang ojak mun asar nusok imaman di lemur kuriman dari salam mang ohim dah mun maghrib ustaz somad eta isya mah biasa nama ngajung malah ngabusan imam sholat gebuk diri gitu jeng gitu terus supaya naon asep eta jelema geus disiksa di babak hudangkeun deui ku Allah jelema gedeg baru lagi daging kulitnya siksa hancur deh gitu jeng gitu liadukul adab supaya mana yang ngerasakan perihna siksa neraka anu ke di dunia dianggap enteng itu orang masih disalamatkan saudara insyaallah calikna ibu bapak para pemuda para santri sing jadi nan kifarat karena dosa-dosa orang kelan yang kata lawa sabab hanyakan tetihlah sopan diri. Maka nanti elingan ku kiai, ku ulama, ku para asati tarima buru-buru ulah sombong ulah sombong sabab hirup sementara tinggal nunggu giliran gitu doa kerli sandri semparanya umur sabab Indonesia butuh pejuang-pejuang Islam ulama-ulama, kiai-kiai namun Islam itu ya hancur Indonesia lain kemampuan Allah hancurkan Indonesia sekaligus Allah nu maha segala-galanya. Nah kok peta Indonesia lautan jeung daratan masih kena ulah selautan lamun ku Allah ditaikkan cai laut ngalengitkan kabeh Indonesia pulau sakabeh na Indonesia lengit Allah mampu kan ditungtut ku tsunami pojok belah ditu gunung nu belah ditu haran ditu teulah teu kompak gunung kabeh sing meledak teu nungtut we hiji-hiji lain teu mampuheun Allah sakaligus ngancurkeun Indonesia naon sababna aya benteng keneh di Indonesia saya para kesepuan para ulama para santri para kiai eta benteng. Sabab biukna santri mah, biukna santri dikobong bari kedul oge sarena jadi istighfar santri. Mah, pula nganggap teu ngaji eta budak cicing dikobong, kas eta katara ngaji, lamun eta budak santri sok-sok jadi kedul ngaji, tapi mampu ngabeuli hate guru na di pasantren, teh saeutik loba kajadian baheula. Kiai rido ka muridna, berata muridna rata ngaji. Tapi kunaon kalau di pasantren jadi ulama besar? Hidup santri. Jadi kiai besar. Punten sejarah ya santri maaf yang ngahudangkan semangat anjir Syekh Diyauddin ulama besar Damaskus masantren di Syekh Nuruddin Zanki Damsik ayo Damsik bahwa Damsik ayo Syriah 10 tahun masantren tenulis-nulis acan Syekh Diyauddin begitu datang ke pasantren Syekh Nuruddin Zanki mana mah tong masantren tong ngaji panguruskan kebon korma weh ngan lega itu kormana kebon kormana sanggup tuh anjir ngan Syekh Diyauddin nges niat hayang abdi ka kiai hayang abdi ngahitmah ka guru maka Syekh keun kebon sakitu luas teh hektaran abdi nu ngurus maneh nyieun sasaungan we di dinya kokobongan jang maneh we sorangan mohon maka 10 tahun ngurus kebon Syekh Nuruddin Zanki begitu ke 10 tahun dipanggil Diyauddin ka dieu balik balik ke bumi na Syekh Nuruddin cek Syekh Nuruddin nges mejeh na anjen mukim balik ke lemur kan itu Syekh Diyauddin ga huleng mukim naon muka pasantren pasantren korma lain mana gerak gerak muka majlis gerak muka jamaah kan itu balik kare kare kadam Syekh Damaskus balik kan itu
Seh, abdi rek ngajarkeun naon? Nyoe cek kalimat kalimat teh can pernah. Lamun ngoret bener. Lain nyoret kitab ngoret kebon. Kumaha cek Seh Nuruddin janji. Ngabdi na jeung taatna anjeun ka kaula sarua jeung ngaji ka kaula. Kaula rido ka anjeun. Sok geura balik. Rido. Begitu balik. Nurut eta ka guru, bari kurang pede. Balik ke lembur kurang pede, datang pernah ngaji kitab. Ayo datang ke lembur na. Mulai tatangga datang curhat masalah agama, kajawab. Nanyakeun masalah fikih, kajawab. Tapi kan diangkat Syekh Diauddin mun di urang mah jadi majelis ulama, ketua majelis ulama. Jadi MUI lah. Di itu mah MUD. Majelis Ulama Damaskus gitu. Jarak dirinya 10 tahun mas santren, terus kaluar di pasantren 15 tahun tos sepuh ngayakeun Bahsul Masail di Damaskus. Panitiana ulama nu sejen menghadirkan moderatornya eta Syekh Diauddin. Ngan Syekh Nuruddin Zanki menang undangan kehormatan. Bisi ulama di dia teu bisa ngajawab, maka Syekh Nuruddin Zanki anu ngaluruskeun. Ngan Syekh Nuruddin Zanki datangna telat ka eta gedung pertemuan. Barang datang ke Damaskus, Syekh Nuruddin Zanki kaget sabab geus dimulai. Dipipir diuk. Ngupingkeun Bahsul Masail di acara mimitina PKB beres, cek Syekh Nuruddin Zanki bari calik nyalira di pipirin gedung. Nah, ieu ulama teh di mana? Bahasanana jeung penjelasanana bagus, ieu bener ieu kitabna. Dalilna soe, katerangana soe. Teu sangka di Damaskus aya ulama besar kieu. Bubar tah. Anu Bahsul Masail tinggal panitia jeung Syekh Diauddin di jero gedung. Eta panitia kaluar ti heula barang ningali kaluar ti heula digigireun majelis anu keur calik aki-aki. Ai ditelek-telek teh. Syekh. Syekh Nuruddin Zanki sanes ieu. Mohon kau atuh kunaon teu kalebet abdi ngabutuhkeun ti tadi. Cek Syekh Nuruddin Zanki jang naon atuh ngundang kaula. Geuning di dieu geus aya ulama besar. Ulama besar kuna tadi geuning ngajelaskeun moderatorna bener eta jawabanana kabeh eueuh nu salah hiji oge keterangan-keteranganan jelas bener eta ngira-ngira make ngondang kaula jauh-jauh ternyata di dieu aya ulama besar mana eta ulama nu tadi itu bade kaluar Syekh begitu kaluar Syekh Nuruddin Zanki bengong sabab apa itu kan ngoret kebon baheula Syekh Diauddin begitu kaluar ret aya sepuh ditelak-telak cek Syekh Diauddin ka panitia eta Bahsul Masail iya saha oh panitia teh nu tidak misi Syekh Nuruddin Zanki ama lara salira Syekh Nuruddin Zanki nya kaula jang anjeun Diauddin mohon abadi gabruk Syekh Nuruddin Zanki cek Syekh Nuruddin Zanki anjeun tadi nu ngabahas anu ngajelaskeun nu ngajawab permasalahan agama leres kaula tadi nyoba-nyoba we tapi dah hate masieun salah jang bener eta kabeh jawaban teh geuning sanggeusna balik ti ama maneh mah santren ka mana heula keurang memeh mukim teu ka mana-mana ama ku ama di piwara uih nya uih teu ka mana-mana di abdi mah di dieu ngan setiap aya jalma nu datang abdi ujung-ujung bisa be ngajawab bari sok-sokan oge cek Syekh Nuruddin Zanki heuh ridho ama marengan maneh denge santri tah rek hirup di mana wae sia kalau di pasantren lamun barang jeung ridho na guru bakal manfaat ilmu maneh amin ulah coba-coba goreng akhlak kan jadi guru komo bari mutuskeun sanad kaelmuan anjeun ka guru bela guru geus teu aya lah geus wafat guru na oge jang naon urang ka pasantren silaturahmi leungit ka manfaat ilmu ente gitu tuh aya anak mah tuh aya incuna sambungkeun sanad geuning. Siap santri siap? Siap. Urang kalau tikobong teh kudu jadi kebanggaan atau kebanggaan indung jeung bapak kebanggaan guru urang. Coba kibarkeun alma mater pasantren urang di mana bae anjeun mukim ge. Lamun anjeun jadi kebanggaan guru kaangkat darajat ka guru. Masyaallah. Ridho guru bakal marengan manfaatna ilmu anjeun di mana anjeun guru. Amin. Ya Allah ya Rabbal al adabu fawqal ilmi. Ari adab-adaban ari salueureun ilmu. Mudah-mudahan anak urang nu keur marasan rek
sing jadi syafaat ka indung bapa na dunia akhirat. Amin. Ya sing jadi syafaat ka indung bapa. Bangga ibu banya gaduh urang kali bisa ngaji leres teh. Atuh arah teh kasampaean teu boga ilmu da teu lulus pasantrenna minantu atuh. Ulah gengsi nenang minantu ka santri teh. Cicing-cicing, ayo ngebahas itu sebab ayo korban bahwa penolakan ayo. Tapi bisa merasa antriah, ayo bahwa nolak ayo. Tak mudah-mudahan ayo ngarekam ya, nepi kau urut kamu gua imbah ya. Hanya kawas ya ayo. Itu narima ayo bahwa. Lain nyari hati kena yang maha mupuas. Wih. Sakitnya tuh di sini. Aduh, ingat kata omongan anak lah, si Asep boga naon. Ngarukur santri buduk, eta geus disebut santri buduk, enak ae. Enak nama kunaon mani bener eta ngomong gitu. Beda aing buduk banget. Ya Allah, makana Bu, hei atuh anak teu bisa ngaji minantu urang bisa ngaji. Lehengnya bukan anak minantu, minantu orang santri mah anu kuli-kuli adan di iman mitoha koret adanan mitoha keserupan adanan itu santri ya tuh minantu ini gengsi nyai ya kebo nyai dimana gawe mah tuh gawe mah mas santri mas santri nyai lamun gitu cara hirup rumah tangga siatnya madesuk masa depan suram santri jawab masa depan kita cerah amin takbir jawab si bijak bahasa santri ceksa masa depan suram cerah santri hebat kalau lagi tau kok santri ketika bapak anak yang bukan minantu ke santri hari indungna galak bisa embarakan anak aww dan indungna mah yang kasar jana tapi bapak anak yang no santri ngan ele salakina ele taku indungna ele kalau kuma nyanyi lah atur pokok nama si neng nyanyi lu ngatur di minantu kurang kudu sarjana cek bapak anak sarjana temenang berguna kasih sarjono bisa barang tuh tilu udah datang daftar biji insinyur pertanian dua insinyur peternakan luka tilu insinyur perkastrolan si Junet nyerata santri dua tahun kayu mah awewe jadi inungan ngatur hari incep di mana? Abdi mah sarjana pertanian mah. Oh, paling dia cerita paling dia. Menit paling dia. Incep abdi sarjana peternakan. Oh, paling dia. Ya, di pasantren mah. Dirinya wes siapa dirinya? Udah mumpan minantu ka santri, ni kasar. Dirinya sangaran Junet mah. Si Junet dirinya wes siapa? Cek indungna supaya santri gugur balik ti heula, tinggal sarjana. Santri dihulakeun dibere pertanyaan lamun lulus ngajawab pertanyaan ti mah berarti lulus jadi minantu mah siap mah nu kahiji naon sababna soang di sadana tarik bapak si Junet mah dikobong tukang nyekel tas beh sejauh bibir najeng Allah Junet ngajawab mah abdi tos nafakurang bahasa nanti soang di sadana tali sabab dikersakeun ku Gusti Allah. Ka Allah we, indungna teu narima as ya mah saklek teuing. Da mung ka santri. Coba tancep insinyur peternakan. Mohon mah, naon margina soang di sadana tali? Oh iya mah abdi pernah meneliti bahkan mengeksperimen percobaan penelitian makanya permen-permen bahasanya. Nah, sabana soang di sadana tarik sorek mah menurut penelitian para sarjana soang di sadana tarik sabab beuheungna panjang. Cek indungna tah ieu kaharti. Insinyur ngabela. Santri hiji deui,
telurus balik tinggalah. Ya bapak nasi awewe, aduh. Santri simenang. Luka dua, naon mah? Luka dua. Naon sababna tatangkalan di luhur gunung teu subur, dilebahkeun gunung subur? Dijawab ku santri, punten mah. Sadayana tos diatur ku Gusti Allah. Ka Allah bae. Keukeuh imahna si awewe teu ngarti. Teu nya tujuan. Nah, siapa sakot? Nuding we ka Allah. Nuding nyebutna. Mun aing aya di dinya Aisyah dihirupkeun ku saha dong. Nah, malikeun. Coba dicek insinyur peternakan, mohon mah. Eta insinyur pertanian, mohon mah. Naon sabab datang ka luhur gunung teu subur dilebahkeun gunung subur? Dijawab ku insinyur pertanian, kieu mah. Abdi kantos meneliti pertanian-pertanian di mana-mana ternyata sami faktana mah. Naon? Tatangkalan di luhur gunung teu subur sabab teu dipupuk, sabab para petani mawa pupukna luhur teuing beurat. Makana nu dipupuk nu dilebahkeun gunung. Nah, subur sabab dipupuk. Nu di luhur teh subur, henteu dipupuk. Cek indungna, ieu asli. Santri, balik. Dikitukeun santri maaf, maaf. Santri cini itu leletkeun langsung samping. Samping leungeun. Atuh samping leletkeun asa tarahnya santri. Terkutuk pikeun. Cegat si santri, kemak sabebe abdi balik abdi rek ngahujah. Yuk bapak nasi awewe. Nah. Udang jang. Bobotoh na hiji eta. Udang jang. Abdi rek ngahujah. Ngahujah naon? Tadi pertanyaan di mana sabana soang bisa dana tarik dijawab ku abdi kersani Allah. Tapi mah ngadukung ka insinyur peternakan cenah sabab beuheungna panjang. Maaf ku abdi dihujah. Teu satiap-tiap nu beuheungna panjang bisa dana tarik. Aya sasatuan dibuntut tepi ka hulu beuheung kabeh eueuh tak-takan di sadana oray jadi mau ngasih awewe ngahuleng oray mah eueuh tak-takan beuheung kabeh beuheung kabeh eta insinyur peternakan molohok mulai di bahasa teku santri santri teh. Luka dua naon sababna tatangkalan di luhur gunung teu subur dilebahkeun gunung subur dijawab ku abdi dikersakeun ku Allah ngan mah teu ngadukung ka abdi ngadukung ka insinyur pertanian di luhur gunung subur teu subur sabab teu dipupuk nu dilebahkeun gunung subur sabab sok dipupuk maaf mah dihujat ku abdi naon hujahna teu satiap-tiap nu teu dipupuk teu subur anu dipupuk sok subur aya nu teu dipupuk tapi subur anu dipupuk henteu subur naon punten mah kerudung mah buka dibuka brai buka panjang punten mah gelungkeun eta rambut mah digelungkeun buktina aya di mah bukti naon nu di luhur eta dina sirah mah tara dipupuk ku Abah bisa digelung nu diharap dipupuk unggal peuting can pernah bisa digelung. Eta hidungna si awewe langsung pingsan. Dia salakina nempo pamajikanna pingsan di atas. Cek bapana si awewe insinyur balik. Santri, batuan abah di dieu. Kumaha? Yeuk mah pingsan keun bae, ulah disageukeun. Cenah lila. Cenah lila. Langsung masak syukuran bapana. Da kusah pengaruh masakin bodoh bapak na merenan yang bapak tidak hayang ngadenge dalil bapak tidak tara ngadenge dalil tara ngaji denger masa bodoh mantak hembu kami nantuk ka santri juga weh anu ngelingan kena ibadah ka bapak dari nama sok dahar ngeus ta gara ngadalil atau ayo nama ayah bah dalil sabar dadahar ayah santri naon bah eta naon jang dalil sabar dadahar ayo bah kanikmatan sabada dahar ayo keterangan anak nah summal mafi ba'adad dahari awla walokahin wa syamsu in barisula nah artinya jangan terus ngopi sabada dahar awla lebih hitam walokahin bari loko wa syamsu in bari ay syamsu bari sila pek sila pak rawas kita nyai meliroko syamsu dan si aa itu hanya digawean
Gitu pan, aing nyari jelema bodoh teh gampang digawean, mata kula barano tuh. Bo. Bo. Teh kapangi ku anak urang incu urang sing dijara di ulama sing dijara di santri. Amin. Atuh minantu urang milu berkah, boga minantu ka santri urang kahibaran. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Jadi nu kahiji kategori ibadah capek geus ulah jauh teuing penting teuing. Ibadah haji capek, umroh capek, tapi aneh teh anu kapok. Buktina teh anu kapok hayang ka ditu di ditu deui. Merindukan ingin segera bertemu Ka'bah. Merindukan ingin merasakan nikmatnya membaca selawat di depan makam Nabi Muhammad. Enak kasih berita umroh mulai dibuka mung khusus kanggo warga Saudi unggul. Gelombang pertama ayeuna ieu. September, Oktober, November gelombang Saudi unggul pribumi. Mungkin gelombang kedua Desember, Januari sauna nembe Afrika. Gelombang ketiga Februari, Maret baru Asia termasuk Indonesia. Jadi nu diprioritaskeun nu umroh kamari gagal. Anu nyampe ka Abu Dhabi diuwihkeun deui. Makana diprioritaskeun. Mudah-mudahan anu tos narasib cing teh sakad itu khususna ye teu acan cing teh sakasib kad itu sami hurup urang mudah-mudahan sing bisa ngarasakeun urang ngarasakeun nikmat sujud hareupeun Ka'bah. Sing bisa ngarasakeun nikmat maca selawat di peun makam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Hiji dua aya kategori ibadah dibarengan ku nyeri naon disunatan. Nyeri kita asep disunatan nyeri. Buktina naon kapok. Hayang-hayang ati soke pikir namun disunatan nikmat Haji Iwan katagihan merenang cek Haji Iwan asal ngenapa lah disunatan cek Haji Iwan disukan ah neka disunatan deui meak Haji Pati mati kebalian bagian profil meh unggul ah nyeri gitu asal disunatan nyeri mending baru kan emang disunatan tenyerian malah selfie dipoto barikil beda kayaan bahulah jeng ayuna cara nyunatan. Ayeuna mah geus modern, make dokter sunat, make suntik baal, budak mah medikeur disuntikan heula. Nah, sababna naon? Sababna dia ka baalan supaya leungit rasa nyeri. Panjabat urang mah geus sarepuh hayeuna baheula suntik-suntik eueuh. Budak disunatan tewa, lahun siap. Dibantai budak. Nah, baheula mah lain dokter naon? Bengkong, budak kajebeng, mehna ngarongkong. Tapi rasaan berkah baheula nyunatan aya ciri khas lamun isuk-isuk aya suara petasan tatangga lemut oh aya nu nyunatan geus jadi ciri baheula mah saop nyunatan teh sok isuk-isuk hareupeun panyaweran imah bengkong datang tatangga daratang nu ti masjid tos salat subuh daratang diriung budak teh disolawatkeun babarengan ya nabi salam alaika mimiti eta dirinya rame berkah baheula. Ngan resiko na nyeri yang budak disunatan sabab karasa suntik-suntik baal aturan budak disunatan kabur terus pake samping dipangku ke bapana bapana hayang kiih ecah gerajangnya bapana kiih helaknya lepaskan mulut lumpat inu ngegogoakan bapana budak kabur bapana rewas gua jeleng TWC budak anak nada siun jauh pohokannya calana samping digulung-gulung bari budak-budak anakna. Beunang ditewak lahun bengkong datang geus kolot bengkongna. Pikun salah modok samping. Apa yang terjadi? Dai. Kiai geus dararatang jamaah tatangga ngariung, ceuk Kiai Abah kawitan ieu nyunatan. Sok Kiai, selawat bisi kabur deuh ieu budak. Ya Nabi, ayo Nabi, wah bapana gogoakan. Da bengkong salah ngodok sang samping. Nyari Kiai masuk husnudon we, Kiai mah alus sangka. Nu penuh ngalahun bapana ajak-ajakan gogoakan. Tandanya ah ka anak. Anak disunatan bapana gogoakan. Ngan lila-lila teu ngarti. Geuting geus ucrat-acret ieu budak nu disunatan teu ceurik. Malah budak nu seseurian. Bapana adu-aduan menta tulung teu didenge. Kanyahoana geus beres, uum dengekeun. Dipadeng itu. Kanyahoana geus beres, panduk teu kana ragra wong geblung gede. Teuing eta bengkong teu buka rarasaan, teu mampu ngabedakeun mana belut, mana komodo. Bapak kita mah jenis komodo lihat ih. Astagfirullah.
nyeri di sunatan teh ngan ingat tujuan nyunatan ngakhitan anak ngajalankan perintah sunnah Rasulullah SAW anu disampurnakeun ku Rasulullah eta pasunatan kawinna ti Nabiullah Ibrahim alaihissalam summa auhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin disampurnakeun ku Rasulullah sabab Rasul teh penyempurna makana Allah tengutus deui nabi tengutus deui rasul sabada Nabi Muhammad teh nabi terakhir rasul terakhir harga mati tidak ada tawar menawar Nabi Muhammad nabi terakhir sabab Allah tunurunkeun di syariat sakabeh syariat para nabi para rasul terakhir disampurnakeun ku syariat Kanjeng Nabi Muhammad kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul Allah terakhir disempurnakan dengan syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaga eta iman akidah ulah ka bawa sakabeh kana. Loba nu wadadak ngaraku deui nabi sagala rupa. Dibere keahlian bua eta teh. Naon? Sungkunan ti Allah istijrat. Beas dicakal kumanehanna dibuka jadi beanan jadi tipung langsung. Majar inilah mukjizat. Atuh nu bodo milu percaya. Di mana malaikat Jibril datangna ka manehanna ka di gunung di Indonesia di mana di Bogor malaikat Jibril ka Bogor. Baik sakeudeung ke Karawang mah tuh. Coba aja mah gitu tetep. Ngaku mah malaikat Jibril datang ke Bogor. Entar kalau gitu mesti tewak ku polisi anu ngaku nabi tah polisi hebat di Indonesia tewak malaikat. Wah deui ke mana-mana bisa lewat malaikat. Lewat di polisi di urang. Tetap sih dia edan dia tuh. Ngaku malaikat, malaikat awewe mah. Tewak ku polisi. Ngaku nabi tewak. Si lihat edan tewak. Malaikatnya aku malaikat Jibril si lihat edan. Lihat edan. Aku malaikat Jibril. Ke warung. Kemana malaikat? Mali softek. Ya malaikat mali softek. Malaikat head man. Cekek begitu. Aneh nah ke orang lembur ayah weh lu kabar bawa milu percayakan gitu ternyata ciri na jelma nu jauh jeung majlis jauh jeung ulama tarada silaturahmi ka ulama gitu jelma geus ngajauhan ahli ilmu ahli ibadah ahli fikih ahli fuqaha mana bakal cilaka ripu di dunia kan cicingnya ada kabola gampang kejebak gitu mantap alhamdulillah surah dia di sini itu mah orang sadayana mas kena loba para ulama para alim alhamdulillah tinggal ulang mah sok hayu main kaking sampean. Aja ada asep sok kasih niran wae jadi sok enek kana hate maaf ibu pak para ulama para kiai aya di urang di dieu ieu teh dokter ulah urang teh jamaahna ibarat pasien dokter mere obat sesuai jeung penyakit pasien ngan pasien teh beneran kabagi dua aya nu sadar aya nu teu sadar kana penyakitna jamaah ge kitu ibarat pasien urang teh ieu guru urang ibarat dokterna jamaah ge kabagi dua aya nu sadar aya nu teu sadar. Anu sadar karena penyakit jiwa, anu teu sadar karena penyakit jiwa. Nu sadar, kasindir perilaku nak kiai dina rutina minggonan dina ceramahan, perilaku nak kasindir ku keterangan anu baca ku kiai, jamaah nu sadar ngaraba diri. Astagfirullahaladzim ya Allah. Eta nu dibahas ku kiai teh kalakuan abdi dosa, Gusti, niat abdi doa abdi dia tobat, tobat nasuha, hapunten kalepatan abdi. Nuhun kiai, abdi tos diwartosan, cager ka jamaah kitu. Beda jeung nu teu sadar. Kasindir ku kiai hengsol. Berarti dosis tinggi eta. Pada kita parah setruk. Kasindir ngeser kalawan tanpa majlis. Kasinir ngeser keluar di UKT di luar ke deketan senal kasinir lewit leleng juri mau cager penyakit jiwa sabar minggu kedua ngecer hayu ngalas dari cadu emal ngaji ngaji deh kalinya salil ustad etak keneh nu ngajar kuno ngecer teh santi wer nyindiran wae ngecer aduh pernah hareun ngaji kasinir kukia ya. Jadi mangis gegerewekan di majelis bari maca syair nadom nungguan jamaah datang. Mangga pangemut-ngemut ada tepangosan rutinan ibu-ibu. Nama ayat tiruan diaca, diaci sang diaco. Cenereng, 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 cenunung, mah diantos. Goak, ustad ngagoak ibu. Ibu perhatian, poe iya pangajian. Pegera-gera datangan, sabab iya kawajiban. Ditembalan kunu dendam ka kiai, gogoakan di imah daueuh ka era. Eta oge aing nyaho.
poe ieu pangajian. Tapi aing moal datang mun si anu mamatahan. Astagfirullahaladzim. Eta jamaah cekekeun juri teh kitu. Iya ulama kiai guru urang ibarat dokter, urang jaba ibarat pasien. Aya pasien duaan, aya nu sadar nu teu sadar, ingun-ingkudan, sukuna nyangareup ka dokter, jeung dokter kunaon Kang? Borok dokterna tuwur, jeung dokter saleh. Kumaha geus dokter oleskeun, teu kulihakan. Oleskeun, nyengir. Jeung dokter kunaon nyengir? Perih dokter, tahan. Engke ge cageur dari insyaallah sili kabul. Nuhun dokter abdi tos disareatan, mugi diijabah ku Allah. Amin. Cageur pasien kitu da sadar kana panyakit. Datang pasien kedua manyun bari ingkun-ingkudan. Cek dokter kunaon kan? Deuleuh tah. Borok-borok dokter borok. Cek dokter asal. Deuleuh dokter kitu. Cek pasien kumaha ke dokter? Atau oleskeun? Teu dileg-leg. Oleskeun nyengir. Cek dokter kunaon nyengir? Tah dokter aing geus nyeri ditambah perih. Cek dokter tuh aina mah kapangih panyakitna lain borok akang. Naon atuh? Stres. Stres disuntikna kudu dina irung. Ya Allah, moal cageur teu narima. Padahal masa Rasulullah kene bahwa nasihat agama nu disampaikeun ku para ulama babara kiai aya tanda nikmat di Gusti Allah. Ayyuma 'abdin atatuhu mau'izatun fi dinihi innama hiya ni'matun min Allah sighatun ilaih. Fa in qabilaha syakara wa kana minal mu'minin. Di mana-mana datang nasihat ka anjeun eta teh nikmat di Gusti Allah. Lamun anjeun tarima kana eta nasihat, ieu mah pahit dianggap jamu obat. Ieu mah amis geunah dianggap vitamin. Maka anjeun termasuk jalma-jalma mukmin. Cirina jalma mukmin sok narima kana nasihat rek pahit rek amis ditadi ditadi eta cirina jalma anu barokah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kita nu kadua ibadah nu dibarengan ku jeung nu katilu aya kategori ibadah dibarengan ku nikmat langsung. Naon cenah Yuli nikah adalah ibadah nikmat. Nikah eta nikmat dina istri kana karasa anak duka dah. Eta aya dina terjemah kitab sarajan eta. Sarajan teh kapanggih. Jadi nikah nikmat istri karasa aduh. Atawa kana hareup kumaha pangantuk geus bebas dibere ku sumuh janji. Dah eta mah geus sanggeu teh si endang teh. Cek cindang juli katanya pemilak dirinya aku udah itu pengertian cek juli tenang banget enggak beris bebas ya kan negara ini mati Allah mama juli ngerupai kamu cakar enggak perlu dekat mau dilarang mau ditilang kuronda mual nah surat resresi undang dicekal jeng juli sim STNK BPKB sim surat izin mondo dan yang nombi juli bebas mau digerebek sabar ke surat resmi di KUA luka 2 STNK surat tanda nurun ke kolor ayah kumil kami cekal ya luka 3 BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok berarti resmi ya emang sini naknya buka motor jabrik ya merek anyar merek na Uni Sporty alhamdulillah. Gis kaset gis sandikan di kursus pelaminan bagaikan raja dan pareman sirna sadari tidak datang ke undangan nempokin pangantin ke ocon cintang diciumin ke kemolecek tanya bilang tanya bilang pangantin ngadak lengit rasanya timbul rasa manja dicirit melecet ketihan kalau kalian tadi sedang ngasong gerung yang kayu di unit sama kayu bapak-bapak di sekolah cecimit sok ibu tak lupa bajikan boleh cek ketihan main tadi dicirit mah pak bokem salah kira kerbobi dicirit cok-tok teka ketihan musuh dan mah mau itu dicirit menta ubit agi dan serta yang pangan dan datang jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru asup kamar silih cuitan jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak pengantin baru asup kamar yang digandong yuk di tengah peti ngarih yang digandong ke dapur ke kamar mandi onggo kumah cek sindang
bungkus. Maaf ibu-ibu, sok budak dan salaki kekerek tengah putih ini berapa pada budak salaki ngorot, setengah ganggu itu lu isu kayaknya digawe yang ke dapur, yang ke WC, tapi yang digandong mah aku salaki ibu di kamarnya dibebetin. Asyik tibang kawai asyik gendong indik sebesarnya kejem lalaki amit-amit heh dengekan lalaki dengekan udah gitu kakak majikan kan cicing bobo naik ngomong na cicing sama cicing heh lalaki dengekan nyah dedeh kakak majikan ulah ke batas cinta boleh hilang tapi rasa sayang tetap abadi. Eta teh hikmah tina ayat wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Tawallah bari rahasia jeung hikmah eta. Nya kalimat mawaddah teh naon cinta ari rahmah nya kunaon eta mawaddah diheulakeun ku Allah aya nya dipadeureukeun kalimatna padahal dua tadi alus eta kalimat teh hartina. Lemah ayat kori model kisaman maca ayat etan dibalikin waja'ala bainakum wa rahmatan wa mawaddah dicoreku juri sebab so, ngarubah memutar balikan kalimat padahal alus manana kunaon ku Allah dihilakin waja'ala bainakum mawaddah mawaddah dihilakin cinta hartina wa rahmah rahmah dipandirikin hartina nyaa seorang hikmah na ayin cinta dihilakin sabab cinta mah ereh kenaku seher beda jeng rahmah beda jeng gede nyaa ayin nyaa mati ayah seher na bapak tersepuh, ibu tersepuh, mistirin ini aki-aki lagi cuai buyut ke seloba maaf mistaya cinta-cinta amini jeng aku tinggal deduh tinggalnya ah si aki hudang tengah peting boleh ping-ping sini ni kadeh dah si mutna kata jongan motah kumacem si aki Masya Allah kudeduh kasih lihat dapet 40 tahun ke tukang mah yo ping-ping sini ni lalu rungit ting soledad kumulus-mulus mah pari ayona yo ping-ping sini ni jadi kontrakan rungit lo pasaran ke dongan nispeot rungit digebahkan disimutan sini ni cinta sudah gak ada tinggal rasa sayang rasa beda jeng nungora atau gak boleh kelas ping-ping disimutan ke di dudut ayo atuh ayo atuh balik ucah atuh apa saya enter ya Allah ya Rabbana eta tong hanap teh payungna nutukan tingkatnya dengan sasa kubaru ujiannya karena ada payung dan bagus lah tak gitu ibu bapak dirin hadirat rahimakumullah tidak kerusuhnya di rumah hujannya jangan lupa caranya hujan ya itu pemirsa dilampet Masya Allah berkah dalam diri berkah nah hujan dibutuh untuk para petani sing salah lembur pertanian dalam diri hujan dibutuhnya ke Allah sebenarnya Rahman Allah amin ya Allah ya Rabbah. Jadi nikah adalah ibadah menyebarkan kurasa nikmat kusabab yang ibadah menyebarkan kurasa nikmat ingat pengantin yang yuri jadilah kalian pengantin jadi hamba-hamba Allah berpandai mensyukuri nikmat Allah kumacaranya langkah maya dengan anggota badan kurang gerak gerikna kudu jadi nilai-nilai ibadah kesia rumah tangga anjir dan lebih ditanamkan ku Allah kebarokahan rumah tangga anjir maka kesia rumah tangga anjir ku ibadah soca polototin lain karena sinetron tapi ini ayo di rumah tangga orang berkah Allah di rumah tangga soca betah dengan Quran daik tadarus rajin tadarus bimbing di rumah tangga lain resep negosi kulit kata tangga tapi usahkan tapi bimbing rajin ulang tengah putih bari urang sok tinggi istighfar ke Gusti Allah syukur karena nikmat Gusti Allah
Lamun urang geus mampu nasarukeun kalimat eta syukur dipake kana ibadah, ijrohul aqwali fiha wa ijrohul a'dha fi maratillah. Nagunakeun anggota badan dipake ibadah ka Allah, pikeun mondang ka ridhoan Allah, maka janji Allah dina surah Ibrahim pasti bakal diijabah, bakal kapanggi. La in syakartum la azidannakum. Lamun syukur kana nikmat kaula pasti bakal ditambah eta nikmat ku Gusti. Gusti Allah. Tapi sabalikna wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah dina ayat eta bae dua pelajaran kahambana. Hiji pelajaran ti Allah, Allah mengingatkan kana janji Allah anu waksulaya Allah dina janjina. Anu kadua, Allah mengingatkan kahambana aya ancaman Allah. Saha ancaman mana ancaman Allah? Pikeun jalma anu tadi bersyukur kana nikmat-nikmatna Gusti. Gusti Allah. Ada siksa kita tidak perlu. Bahkan tidak kapan pun soal sampai ulama tafsir tapi ini mati kufri ngerti nikmat kufur ke Allah jalan malu ngerti nikmat kumaksiat ke Allah maka adab siksa geus tersedia ya ancaman lain bohongan maka namanya budak karena kejadian alam ayina ayina Allah karena iya maka kejadian alam iya maka kejadian alam lain kejadian alam Allah mengerakkan insinyur profesor mau mampu ngegerakkan cair laut di tengah kegilingan ke daratan jadi tsunami Allah ngegerakkan kabeh kan ku sabab loba jelema-jelema apalagi tersara rombong apalagi ngeri ditegor ku sapojok Selat Sunda ku Aceh riwa baru bisa nahan karena tsunami mungkin jek malaikat yang sombong mel tahan eta tsunami ngegerakkan ku Allah maka dari hadis kursi Allah pernah mengingatkan ke Rasulullah kul lil alim la takjab bi ilmika. Eh Muhammad sampaikan kaum anjeun sarombong ku ilmuna. Lamun bener manehanna luhur ilmu, loba ka nyaho, tanyakeun ka jelema. Iraha ajroil rek kajemput manehanna. Moal ilmu mampu. Loba jelema beunghar sombong ditegor. Kumaha jelema sombong jelema beunghar sombong? Teu inget kana pajak, teu inget kana angsuran. Dibere panen mucakil diinget kana jangkar. Dibere rezeki gampang, dagang sukses, usaha sukses, diinget kana infak sedekah jariah. Maaf Allah geus nyadiakeun dep kolektor nagara. Dep kolektor. Ibarat urang nyokot motor 5 tahun ngan kadelek DP 3 juta per bulanna misalkan 500 ribu contoh ieu mah. Bulan ka hiji kabayar, bulan ka dua kabayar, bulan ka tilu kabayar, bulan ka opat kabayar. Bulan ka lima ka genep ka tilu 8 9 10 11 12 teu bayar-bayar. Geus ngeunaan di imah isuk-isuk mulas-mulas motor di racing di variasi, aya gruduk teh mobil bak datang ti dealer dep kolektor. Turun jalemana Pak, punten ieu motor nu ti dealer teh kapungkurnya nya. Kuncina mana? Iya. STNK mana? Iya. Bisa barang bulan itu mayat. Ya 8 bulan mah. Punten pada dicatat. DP 3 juta. Angus motor ini. Gara-gara naon? Gara-gara naon? Itu mayar. Yang itu deh. Manusia. Anu diberi gampang rezeki ku Allah. Tapi dek mayar. Dek syukuran di jalan Allah. Ninggalkan zakat infak sedekah jariah. Hati-hati. Allah bakal nurun ke dep kolektor. Naon? Gempa. Digoncang tanah ku Allah imah karak beres di syukuran karak beres dibangun beak 2 miliar hancur sampai usaha kermaju ngantara daik ngeluarkan zakat Allah mutus sana kabelem pabrik panen isukan rek panen pare ayo peting datang lagi banjir lengit pare nakabo banjir candai Allah nanti pakai penyakit. Sawah dijual, kebun dijual, mobil dijual, duit tadi kumpulkan yang barang penyakit, tungtungna duit beak, harta beak, penyakit dicager-cager. Nah, lamun insya Allah lagi. Maka nanti tinggal apa kurang, arek tungguan ditagih, apa arek hidung mayar, kata-kata. Tuh yatim, hei panganten, anjeun bisi rumah tangga, tukangan urang datang ayah yatim. Gancang datangan yang bisi can boga jam jajan poe ieu sing mahi samingueun moal jadi miskin endang yuli moal mana kosona min sadaqatin tan yastad tan yastad tan yastad harta yang kau sedekahkan di jalan Allah eta harta lain leuwih justru bakal ditambah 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 ku Allah maka hayang berkah rumah tangga
kesian eta rumah tangga ku jalma-jalma nu rajin syukur ka Gusti melalui harta ulah dijadikeun sombong, melalui ilmu ulah dijadikeun sombong, melalui kekuatan ulah dijadikeun sombong, melalui jabatan ulah dijadikeun kasombongan sabab Allah geus nantang gara-gara itu. Cara mensyukuri nikmat Allah teh endang yuli anggota badan diamu ibadah, harta badan diamu ibadah. Mudah-mudahan anjeun sigap panggeut dina rumah tangga jeung anu ibadah. Diparingan turunan anu saleh-salehah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal, ya Allah, ya Rabbal. Atuh mampu ka ngaji ku tangan ku harta da teu boga tanaga. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu masyaallah boga akhlak mulia tapi ka Umar bin Khattab nangis. Ningali akhlak mulyana Abu Bakar Siddiq. Namun cara kemuliaan Abu Bakar Siddiq daya sane sok kaunya ku Umar bin Khattab di kajauhan. Abu Bakar Siddiq umat isuk sok irit ka sisi kota Madinah. Dituturkeun eta ku Umar bin Khattab di kajauhan aya naon ya Abu Bakar Siddiq umat isuk irit ka sisi kota Madinah. Ternyata bakal barang ditinggali asup ka imah anu gubuk, imah reot. Paling lama di dunia sajam dua jam namanya kaluar uih deui Abu Bakar Siddiq ka bumina. Umar isuk eta nepi ka timbul panasaran Umar bin Khattab aya naon eta imah gubuk imah reot. Santan-santan tos lami kauninga eta Umar bin Khattab berangkat ka imah reot eta aya barang kalebet si orang imah reot eta teh ke desa ku hiji nini bari tunanetra teu nyari jeung Umar bin Khattab mah ari mah hirup di dieu jeung saha nyalira hujan sanes mah abdi bade naros mah mungkin kuningan sok aya nu ka dieu tiap enjing sok aya mah aya makna eta jalmi teu kenal abdi hayo kuningan pagawean eta jalmi tiap enjing ka dieu teh sok naon mah kubu eta jalmi teh ku soleh-soleh teuing jang soleh kumaha tiap isuk ka dieu teh ngadon bebersih di imah mah. Ieu imah sapi reotna dibersihan, ditata dirapi-rapi, beres karapikeun jero imah bari babersih imah nepi ka genah diuk oge di dieu. Terus anjeunna mangmasakeun ka dahareun, lain mangmasakeun unggul geus asah mah diuapan, beres ka uapan mah karak eta jalmi teh nyarios tama, ieu kanggo tuang mungkin siang, ieu tuang kanggo wengi enjing abdi ka dieu deui. Unggal poe mah kitu nya unggal poe. Nangis lagi Umar bin Khattab. Cik Umar bin Khattab Abu Bakar Siddiq kumulia-mulia teuing akhlak anjing muara aya bisa migal khalifah hiji oge sabada anjing teu salah taun na dukung anjing jadi khalifah pertama geuning ieu wangina Umar bin Khattab sumping ka Abu Bakar Siddiq. Assalamualaikum Abu Bakar Siddiq. Waalaikumsalam. Umar teu puguh-puguh ngarontok ka guguk nangis ka Abu Bakar Siddiq. Cik Abu Bakar Siddiq aya naon ye Umar aya naon? Kaula boga masalah ka atawa anjeun boga masalah? Kumaha cik Umar bin Khattab Abu Bakar Siddiq? Atuh neangan kunci surga teh ulah sorangan kaula ajakan. Abu Bakar Siddiq kaget. Kunci surga naon? Kaula jeung sahabat-sahabat sanggeus kaula kerosan wal bisa nuturkeun akhlak anjeun. Kekeke ulah puji ke para ruh ya ya naon kau lah geus bapai ka imah di sisi kota Madinah imah reot nu geus sian ku nini anu tunane tara teu ningali kau lah nanyakeun ka eta nini kalakuan anjeun jeung akhlak anjeun tiap isuk anjeun ka dinya sabab ku kau lah sok ditalingakeun ternyata kau lah mau bisa nurunkan akhlak anjeun bener kumaha jawaban Abu Bakar Siddiq ye kumaha aya urang teh pantes lari ngaku cinta ka Nabi bakal nuturkeun akhlak Nabi. Aya naon kita Abu Bakar Siddiq lepan kau ke nuturkeun akhlak Nabi akhlak Nabi nu mana ih ya Umar sabada Rasulullah wafat kaula ngobrol jeung Siti Aisyah putri kaula termasuk pan si Aisyah Aisyah teh beureunan istrina Rasulullah kaula naros ka Aisyah geulis anati salami Rasulullah hidup dugi ka wafatna coba pangmileukeun ieu amah geus bisa sanurutan akhlak Rasulullah jeung Aisyah ngajawab ama Abu Bakar Siddiq ama tos tiasa nurutan akhlak Rasul mung hiji anu can tiasa diturutan ku ama
kaulah nanya ke Aisyah, naon akhlak Rasul can bisa diturutan ku ama? Aisyah gak jawab, Gusti Rasulullah tiap enjing sok kasih si pasar lah di Madinah nepangan hiji aki-aki tunanetra eta aki-aki pagawaianana ngehinakan jengar. Jadi memeh ke pasar Madinah supaya aki-aki nongkrong di sisi jalan deket bubungnya, deket saungnya bari ngeremehkan ka nulaliwat. Hei nulaliwat, hati-hati lamun pagi jengjeleman ngarana Muhammad jauhan, tukang sihir, tukang tipu. Justru Rasulullah nupas ngaliwat kadinya. Eta aki-aki ngakuan, hei nulaliwat ulah ngadeketan ngarana Muhammad cenah ngaku Nabi, ngaku Rasul, maaf lain eta tukang tipu. Rasul senyum karena hinaan jeung sampaikan ke Rasulullah bakir naon yahyo artinya lamun pagi jeung jelema nu ngaranna Muhammad lain abdi tukang tipu. Cek Rasul nyawios atuh apa lapar artinya jangan kana berekahan. Rasulullah memotong kantong da bisa diasongkeun ka eta aki-aki nu ngahina. Ceket aki-aki yang kira bisa ngegel na kormat keras iya pan aki manis uhun tuang kumah cek Rasul bah ridho lamu digayam dibeun ngelaku abdi dilemut-lemutnya nyamang aja dahun tuang tiges uhun dibeun digayam etak kormat ku Rasul dihuapan ku Rasulullah unang isuk kajalaman batolim ngahina Rasulullah merek akhlak mulia gitu malah dihuapkan Rasulullah. Subhanallah. Dina hiji waktos Abu Bakar Siddiq naroskeun Gusti Rasulullah di ka mana? Sok ka ditue cenah ka sisi pasar. Abu Bakar barang datang ka dinya kaliwat, kamu dari si aki-aki eta tukang ieu kana? Tukang ngahina. Rasul teu buka eta aki-aki. Ieu mah huapan salila ieu teh eta nu dihinana ku eta aki-aki. Abu Bakar dia lewat saya tadi gorokan heh luar-luar hati-hati ulah pagi itu warna Muhammad itu pagi itu Abu Bakar lewat nyambut ke dekatnya bak nyari osan awas jamnya ulah pagi itu warna Muhammad itu pagi itu. Oh itu bak lah ya kabar sokat tinggal ya jelaman sokat dia kabar lah saya tadi oh tajam nanti ya teh ngesti lupoe apa dari Rasulullah ke suatah ngesil poe jangan lewat kadiyo maksudnya kumah nyaita jalmi teh kubanggur-banggur tui namu datang kadi teh so ngahuapan abah ngahuapan korna Abu Bakar ngadokkan korna tak abah dikana panangan ngedetak ya tak tuh gerak-gerak oh kehelah berarti anjir mah karak kadiyo jangnya muhun abimah kadiyo emang nusok kadiyo kumah anu sok kadiyo majang lain merek korma karena lengan dia sok digayam hela dilebut-lebut terus dihuapan aki unga isuk ngan air ngeris dilupoy awal kadiyo nyerucut Abu Bakar Siddiq bah abah uninya naon jang eta nusok kadiyo ngahuapan ke abah terus diletik-letik korma digayam dibeung terus ku abah dihuapan unga isuk gitu kumah aja terus ke ayah bah jalmina metilu dinten geus maot nya di mana imana ku bageur-bageur teh eta jelema tah eta mah nu ngahuapan abah teh nu salila ieu dihina ku abah eta teh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangis ya aki-aki jang anteur abah ka makamna ieu digandong Abu Bakar Siddiq. Dina hiji riwayat eta aki-aki Yahudi langsung ikrar maca syahadat di payuneun makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabadana maca syahadat kukus. Ada mari wayah kereta. Ku katarina ku akhlak mulia, tah Abu Bakar Siddiq kahudangkeun ku akhlak mulia Rasul. Bisa mah urang teh? Bisa. Insyaallah. Bisa. Teh jeung tatang urang jeung dulu urang mah udah rada sarik bantua. Isuk-isuk jang ka dieu yatimnya. Bapak tos aya, emak aya nanti gaduh rindi abdi teh geus sampai ieu mata jang aya jang doa teu datang di rumah teh kabuhan pakir miskin ka ulah bae kunaon salah kicat bali-bali di Jakarta gawe geus 4 bulan kabuh kawin deui eta mah aya kawinan kan sok itu borongan oh
Sunan atuh cenah mun teu boga beas-beas acan atawa sadaya cerita sakarui cing mae sabulana teu jang laukna jang jajan barunya ih hebat mun boga kita boga mah samampuna urang mah saling bantu nurutan akhlakan jeung Nabi Muhammad sabab kalau basodako mual makan ngajari ke bulan sangsara justru Allah bakal gampang kedekatan dari si kakunan amin ya Allah ya Rabbah sok diajar syukuran pengantin supaya berkat rumah tangga anjir mawaddah warahmah dijaga diraksaku anjir sabab kapal anjir buka cita-cita endang jadi Yuli endang air yang jadi nahoda bawa kapal pesiar penumpang nakarak iji ngarana Yuli dibawa ke tengah samudra pikir menuju pulau ngarana Sakinah mawaddah warahmah tapi ingat tantangan di tengah lautan loba pisan ayah ombak gede ayah karang menjulang tinggi jadilah nahoda supir pilot yang amanah jaga selamat kereta penumpang nepi ka tempat tujuan sabab suami adalah sajaah punya uswatul hasanah SUA-nya suami amanah penanggung jawab silakan jadi salamatna Yuli aya di undang aya sabab dan geus jadi minatu miminti nampi tugas tugasna mawa ka salamatan anak pamajikan ku angkusakum wa ahlikum. Nah, bahkan Allah ku hebat namanggil dina eta ayat make kalimat ya ayyuhalladzina amanu ku angkusakum. Lamun geus dipanggil make amanu eta tandana Allah deudeuh nyaah. Tapi lamun geus manggil make kalimat ya ayyuhannas aya kakeuheul cenah ieu. Apas. Aya kakesel. Maka namanggil make amanu bahwa dikudidin Allah kaulah ulah kena kusir naraka diri urang, anak urang, keluarga urang, tetangga urang urang salah lakukan, memang batunyuk keluarga urang bahwa karena jalan berdiberikan itu ke Allah sabab tidak bisa jadi pemimpin S-U-A-M-M nama wadah suami yang mencintai istri bukan suami yang pandai membelanjai istri dengan masjid dan berlian, rumah mewah, mobil mewah, lain. Tapi suami yang mencintai istri adalah suami yang mampu menjadi imam dalam rumah tangga untuk istrinya menuju Allah Subhanahu Wa Taala. S-U-A-M-I inna suami istiqomah dina ibadah. Ulah gara-gara di rumah tangga leus mung ngaji, mung rutinan. Justru di rumah tangga mandang mimpin kanyahuan kabodohan kurang dina ibadah. Nah, mungkin kaya nyaman, kurangna urang ilmu dina ibadah teh. Hanyakal keur ngorak, teu rajin rutinan minggonan, tadi jang budak satu gitu, jang nu ngalalagur cara langka, manfaatkeun ieu waktu. Sabab geus meunang ilmu mati para kiai, dan urang rumah tangga geus sok kamal ka dirinya. Urang bisa ngelingan ka anak ka pamajikan. Dapat aya manfaatna sabab geus rada goyang, tingkat tirisan kaujanan. Sehingga emang patah sekakurang dan kakabuduan simpuring mobil Allah kakurang pemerintah lesna sejahtera ilmu khusus kamu simpuring kamu raih dari simpuring para santri sadayana jaga si istiqomah di pesantren si hasil pemaksud dan arah raja jadilah kebanggaan ibu dan bapak jadilah kebanggaan guru-guru kita bisa menjawab akhir simpuring dan manfaat kami bila Allah ya Rabbah dan yang saya juga berkat hadan Allah ya Rabbah Ismail wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.